Hirup mah bawa kalem weh, montong di bawah rungsing. Kadang tepugu-pugu, ujug-ujug jol hiliwir bau tai ucing. Meli Indomie jerona eueuh minyakan. Kapaksa we ku aing buka dibubukeun di tambulan. Hayang init-initan jalan-jalan refreshing. Kudu dilobakeun ulin, ngarah otak teu pusing. Lieur di imah wae haben main cacing. Tapi mun init-initan teu kaop hayang ngising. Mun hayang modal katahan cenah kudu nyakuan batu. Akhirna urang ngagugu omongan eta. Urang nyakuan batu, tapi anger teu mampu nahan ngising, ieu awak asa geus jadi paku. Teu usik, teu malik, rada bijil saeutik. Percuma ka WC lumpat, hampura urang kabusiatan teu kuat. Nyakuan batu, gandeng bau huntu. Mun modal kabusiatan dina calana teu geunah. Asa diuk na jojodog bari ngalalahun gajah. Tepugu rarasaan jauh paninengan. Ombehna dielap ku jukut da eueuh caian. Poho sanjona teu dicolokeun. Nyikat gigi make odol, emang aing jorok modal. Nepi ka boga gelar panglima sarjana kabusiatan. Daripada ditatahan, ike bisi jadi matak. Mending bursutkeun di tempat sakalian. Sok bayangkeun kumaneh lamun jelema teu modal. Kabayang meureun eta beuteung ngabeledag nolol. Da teu kuat atuh ayeuna dahar. Terus sedangkeun beuteung eueuh pengeluaran. Can itu, can ieu, can lieur mayar kontrakan. Aing ngomong naon? Intina jadi ngising itu adalah anugerah yang terindah. Mata tong ngomong si anjing teh hayang modal goblok ah. Ulah kitu salama modal eta ngeunah ucapkeun alhamdulillah. Batur mah hayang modal teh hese. Aing hayang modal euy.